Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Dek, mana nonton Urang nongkrong digejuburkeun dan ciri biasa Bang Saki keur nungis-nungis urang teh menangkeun hate digejuburkeun. Ieu mawa orang luar, orang bule ieu. Kamari pas urang Tumangari mama tumarima dana taksir tiang widi. Oge diurus Amri. Lah indah ah. Lah, kunti kan eta mah nyawa di sini. Ai sia goblok hirup teh. Mana kunti bodas kitu. Heeh, sok coba wanita ngagoda. Sok wanita. Urang mah teu wani sok wanita dia sok gitu. Ganeng tah sok pasea wae naon si atuh ngomong keur itu. Sok we sok. Wanita. Mending kana sampeurkeun meh kudu sampeurkeun. Urang mah. Gitu. Neng, nuju naon, Neng? Nan ah? Ih, Neng eta nyalira wae. Ada tuh eta healing ge. Nyalira atuh. Sareng saha ka dieu? Abi nyalira ka dieu. Meni wawanianana tuh. Iya ah, maksudna teh meni da meni hayang nembak cai we eta. Nembak cai, emang di bumi teh cai? Teu aya ka. Teh cai eta. Lain ah teh. Barusan teh ningali dari sana, aduh, ada cewek cantik cing teh. Ieu teh. Itu terus gaduh ka Bogor teh can? Oh, teh acan mumun. Ah, leres ieu teh. Ka awe atuh Neng. Dasar lalaki koplak. Teu kaop ningali awewe. Eh, kasar sia koplak. Lembong, sia lembong. Teu kaop ningali awewe sia. Galak ditinggal kurang sia. Sia. Hukum ya.